yang pramesti jagat nata Batara Guru ngahaturanan lingih resin rada lan Batara Indra. Tungkul hamar kelodat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor hiang watipati. Gunirahangan dikalis manis leleh kedah atra lan pertela. Kakang panjin rada. Adi guru peputon kemangka daton semahin para dewa miwah para raja nuaya di marat capada. Pun kakang nampi kana pembagi kalayan unyuk sumanga atu aya pikir saeunang. Tansah diajang-ajang kupun kakang. Kakang sangem nyawasan pancen ti selera panjenengan adi muabadi ngijing sila bengkok sinemah. Mangga gerap pedar bejer bias ulah badi di dingding kelir genang siloka gerap pedar sacara basna adi guru. Aya pikir saeunaon Rama Dewaji. Kakang panjin rada kaulah purwa dihaturanan lingih kaulah teh memang aya hal-hal anu bade didugikeun laras mangga nyaeta ngeunaan pribadi kaulah dina waktu ayeuna asa gempur nu taya papadana hate ngaranna ge da puguh hate dipangpalerkeun ge hese naon kitu. Kaula teh rek digugat ieu sawarga maniloka nyaeta Kudawala putra na Kakang Semar Badranaya. Amuing amuing. Ari anu jadi ruas teh naha saha dekengna ieu Dawala? Sabab Pandawa kabeh kresna oge eueuh nu mampu ngahalang-halang Dawala. Nepi ka neugtreug Dawala ayeuna teh geus nyurung-nyurung lawang salama nangkep malahan geus abus ka wewengkon sawarga maniloka dek nepungan kaula sedengkeun kaula teh kapan masih keneh panjang lalakon ayeuna kari-kari rek digugat ieu kalungguhan jeung karajaan kaula ku Dawala. Lamun teh mah Kakang Semar anu jadi dekengna kaula teh hanteu meureun ieu sawarga teh bakal kapasrahkeun ka Kakang Semar Badranaya Kang. Wah sakitu naha araranjeun sararea rek ngantep kana ieu pasualan. Wejar meneng-meneng Gusti Petengati Nira. Petengati rasalin pawarna salin pawarna eka lan paingan iri hartosna gunung lusi cacing paingan nyata teh sangka sarmuk samrang jamu ai ai eta si Dawala eta wanian manehna rek gagugah sawarga nah boga kakuatan naon ari soal si Dawala mah muasa kumaha kakuatanana ngan lamun urang ayeuna digugat ku Kakang Semar lamun Kakang Semar turun tangan dek kumaha ngomong jeung kumaha pipetaeun dek nyieun alesan naon cobi gali kumaha atuh upame urang neangan sara we milarian sara sarana ayeuna mah urang hadang heula we si Dawala sakua tanaga dewa mertahankeun gerabra
gera laksanakeun mentas supaya Sidawala dihadang ku para dewa bejaan Batara Sambu, Batara Bayu, Batara Brahma. Sae. Sae, sae mangga. Kepung Wakul Buaya mangap Sidawala. Malahan seret geune kaluarkeun ti sawarga lawang salapat tangkep tutup ku anjeun. Sae. Rampung daun tutas pengandika amit. Katon mangwas pada merah katon pada tumarangan namu pada tumarangan namu pada nerak katon pada tumarangan ampun wis kena behin pinasti kerasa hayang ide ya Astra jingga parantos ari di wongkon sawarga. Dawala naon mung balik deui aing euy ka dunya betah aing di dieu ah mun bae eueuh nu ngaku ge di dieu aing rek uline di dieu mah redang henteu tiris henteu jigana sare teu disimbut oge genah di dieu mah euy. Kembang-kembang warna-warni di papaya semalar pantes curu-curu cai nu harerang. Jiga na wae ngagelehe dina daramaga ge ngeunah di duki mah deuleuh. Jeung eueuh hiji runtah nu katempo ku dewe. Nyaan paingan dewa sararehat deuleuh. Disiplin batur mah. Lumatak hirup kudu disiplin ge kitu. Paingan siling hayang ka dieu nya teh we deuleuh. Dola hayang ka kawasan teh di muka teh bejana cenah euy loba nu digodog dinya. Urang tinggalian bisa aya baraya urang ku disiksa. Ura. Tiis dingin paripurna teh ieu ah. Macak di dieu dek ini ka dunya ge teh rek-rek da salat ah. Nyaan aing mah. Aing geus kieu mah nyaho bener-bener geus yakin ku sorangan di sawarga teh. Ulah ceuk beja wungkul sih horengnya euy. Kudu yakin ceuk diri pribadi, aing beja mah kadang-kadang beja ngaranana ge beja. Aye beja mah sarua jeung mudah-mudahan, aye mudah-mudahan teh apan melaksugan di tanah lamun, di cebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Moal aye geumah hayang balik deui, da ulah geus di dieu. Paing geus disebut kanikmatan deuleuh. Jauh keneh teh ka tempat eta teh. Pugu we da ngaliwatan heula karaton Balemer Cukona. Can ka karaton kahiangan, karaton Himawat disebutna, karaton kasucian, omat lamun diparengkeun abus ka karaton kasucian dirinya mah ulah aya dir saeutik oge ka batu. Aya mamala nu teu hade. Cing bersih hate teh. Nah, da aing teh kotor. Kasaha dewek sok benci ka batur.
kusorangan ikut bersih. Ku ngaku bersih diri sorangan oke geus ngaku diri bersih teteh ulah. Polos. Ulah aya nu diaku naon-naon oge. Moana naon kitu dewa urang asup dia. Kumaha kuring we heula anak. Tuturkeun eh tuturkeun. Ieu narada lan para dewa lumungsur dateng arsa. Dawala. Saha? Walah sia dewa deuleung monyong. Sia ngamek keur balik di buru-buru. Cicing. Keneh dasarua dewa. Yeuhna dewa naon ari sia? Ha dewala. Hayeuh euy. Ulah kaget. Datang di ratangan depan ewu pakulingan raan dewa-dewa samia prata dewa-dewa pahaga prata ya cara rehat bro jeng di dia mah kawas nusya umur jelum hatinya papak sarua teh iyo oi. Kawas nusya dijurukin bareng eh kawasnya kemar bagia kakang dawala bagia hang bagia dawala sumuh nuhun kulan wilujeng tepange kalaya sembah kapihatur sih. Heug nuhun sepot. Cageur. Haek. Bisa maneh mukakeun lawang salapa tangkap? Dan bisa mukakeun lawang salama nangkap? Dada mukaku sorangan sanes ku abdi. Da teu kungsi dibukakeun ku abdi jauh beraya kulan. Aye. Saha nu mukakeunana? Duh ka atuh. Hideung sorangan eh kulas asihna Gusti panginten lawang sawarga teh muka tapi nutup nutup tapi muka tepak uraneun wungkul ieu euy jeung saha mana teh ka dieu duaan we kulan dua ekor darah ramang sadayana urang dieu da tara gering urang dieu mah semua nuhune kulan aya naon mana kita datang ke dia aya priyogi kak mang otipati batara guru maksudna sun hoyong tepange sarang batara guru raja triloka hoyong anyang sono hoyong silaturahim abdi teh amatir di mana teh euy aduh suka dari peut lain suara rapetnya coba gerak pedar bejer bias ulah di dinding kelengenang siloka gerak pedar satara basna aya naon maksud jeung tujuan mana kok ngomong prak nyarita pokoknya belak-belakan monyong naone kayaknya lah sugane kembali lah diberi semeliara di balik dewe cicing terjadi ukuran nuk itu mah
Terjadi ukuran duit menumpuk harta kekayaan anu loba tematak jadi sugema tanpa hirup dibarengan iman takwa. Abdi teh aya taroskeuneun kulan. Naon? Margi di dunya teh seueur jelema nu nyembah ka dewa. Ai dewa pangeran lain. Eta nu rek ditaroskeun teh. Kitu kulan. Nanging ulah nyanyak abdi abdi mengantar wungkul ka dieu teh. Jadi seueur anu nyembah ka Batara Guru kulan tak aya Batara Guru teh pangeran lain nu nyiptakeun bumi langit sawarga neraka. Ish lain dawala. Talamun lain Batara Guru kasaha pangeranana jeung dewa-dewa anu di dieu. Ih aya pangeranana dewa jeung Otipati Malintang tika nu kagungan urang we dawala. Saha nyatana Allah jenenganana Allah di mana teteh Allah teh hish ulah ka mana karep jalu ngomong teh ai Allah teh teu bisa disebut di mana margi sabab murtad maneh lamun nyaritakeun Allah di mana kapan sacana urang ibadah ka pangeran teh kudu apal heula kudu diibadahanana. Heeh, ngan ulah dicaritakeun di mana di manana. Margi sabab Allah mah teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Jadi Allah mah teu di wetan, teu di kulon, teu di kidul, teu di kaler, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa. Atuh meureun hukumna eueuh nu kitu mah. Tadi kulon, tadi wetan, tadi kaler, tadi kidul, tadi tengah, tadi luhur, tadi handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, hukumna mah eueuh nu kitu teh. Heuh, geus sesa matinya atuh ngabuntut bangkong keur kuring. Aduh, si dawala nepi ka perbah dinya. Sapek babarengan jeung Abah Didi si eta duh. Dewek ke bebarengan yang abadi di tingkat belet dewek mah. Jadi cek mana Allah tewa? Allah mun kitu mah. Is lain eueuh dola. Ulat? Lain eueuh. Tapi aya. Aya Allah teh? Aya. Bisa nganyatakeun ayat di mana anjeun? Kanyataan. Kanyataanana? Moal pati-pati ayeuna damelanana lamun eueuh nu ngadamelna. Jadi aya. Aya. Ari hukumna aya naon? Eta jeung maneh. Da hukumna aya mah karaba, karasa jeung katempo. Heeh, mana? Ih, mana wae. Duh. Nyedap ieu si dawala. Masantren di mana nya? Cobi. Ayeuna saur ieu Mang Resi Narada cenah hukumna eueuh. Da eueuh teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap mah hukumna teh. Cik itu aya di udag ngelam. Cik ieu teu di kulon di udag ngelam. Kumaha ieu teh? Dula. Naon? Teuing lamun ku ieu teh. Sabenerna ari Allah teh anegleng di aras. Anegleng di aras. Aya aras teh mana? Tempat nu pangluhurna jeung panglegana. Ti dieu ka mana upami hayang ka itu? Ngaliwatan heula langit ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat, ka lima, ka genep, ka tujuh, sida tumuntaha aras kaituna. Rop-rop. Tos ka itu teu acan? Acan. Nah tu acan geus bisa nyaritakeun. Apan kudu iman wungkul urang mah. Jadi aras teh tempat nu pangluhurna jeung panglegana. Iya. Jadi Allah teh di dinya. Iya. Di mana kateranganna lamun anjeun can ka itu? Ar-Rahmanu 'ala arasy istawa. Ar-Rahmanu 'ala arasy istawa. Iya. Hartina? Hartina Allah anegleng di aras. Nah, da Allah mah sanes Ar-Rahmanu. Maka dihartikeun Allah sagala eta dina Ar-Rahmanu.
Cing sok kayaknya Ar-Rahmanu ala rasis tawa dawuh lapan Allah di nyawa korehan nah dihartikan Allah anak yang diaras kapan Ar-Rahmanu teh Allah tuloy lamun Allah Ar-Rahmanu lain nyahoh lain cekuring dah hayang dinyatakan hayang ay celi naon celi mah iya tak sama barang na kuring mah nanyakan teh celi ay gitu celi naon ay cek mana naon celi teh ngaran heuh ngaran ngaran anu mana ngaran iya nurbing ay ngaran anjeun saha samu ay eta celi saha celi samu heuh ay celi mah celi samu ngan samu lain celi ngopi teh ay celi naon ngaran ngaran anu mana ngaran iya nurbing celi saha eta celi samu eta teh celi teh celi samu heeh heeh celi mah celi samu ngan samu lain celi Ar-Rahmanu mah nya Allah ngan Allah lain Ar-Rahmanu nah Allah dihartikeun aneg leng di ditu da Ar-Rahmanu di dinya mah maha murah gerapek pecakan eta teh dalite pigaweun lain nuduhkeun di aras pigawean kumaha maha murah ayana di pangluhurna grapeknya ahan dedehan ulasan asihan murahan ka batur bakal diangkat ku batur teh di peringkat pangluhurna nyeun bakal dihormat buktina rasul pangeran Muhammad kakasihna modalna teh nyahan dedehan ulasan asihan dicaci dimaki dikitu kieu ku batur dipake sobar nepi ka diangkat ka Sidratul Muntaha waktu aya audensi jeung anjeunna lamun ngahartikeun kudu puguh da ngaruksak anak buah engkena nyasarkeun ka batur siling teuing da ieu mah samedinya nyaona ge oh tamatkeun ya naon ari sabenerna Allah teh aya di urang aya di urang kumaha heurakat jeung urang naha make jeung masyarakat lir upama gula jeung amisna lir upama uyah jeung asina kataranganana wadahnu aqrubu ilaihi min habi warid urat beuheung jeung beuheungna masih kana yantara tapi urang jeung anyana geus wantarana deui jeung naonana naon jeung naonana apa cek si lain tadi nyaritakeun lir gula jeung amisna lir uyah jeung asina ari urang jeung alo jeung naonana teuing atuh jeung naonana wae teuing atuh. Nah, ngabuntut bangkong ieu dewa teh. Baraneda teu teh. Paingan kahanapna rusak da dideuna ge ngini bararaku kieu ye. Si horeng agama ukur dipake kedok ku si lain. Dipake meungpeunan beungeut ku sawei ku si lain. Nepi ka tega nganyanyari kana leutik. Tenyo tu dihanap rakyat engkak-engkakan didengke ku perekonomian hukum geus teu adil bongan di dina sarumogol kabeh ha dola ulah leuwih teuing dola aing ditewakna mah geus cicing ceuk aing oge lamun mimil ka aing jempe ye sieu lanceuk aing teh cekek ceuk aing lain ahli nah anjeun jadi dewa teh. Pangeran ge geus nitah. Yen lamun nitah teh kudu ka ahlina can jadi ahli anjeun dewa. Wayahna diajar deh kaitu. Masantren deh kaitu. Oh, sieu mah jasa jas Islam atuh da. Oh, atuh da lamun teu kitu kumaha bener da ulah kitu teh mah. Wah, bahaya iwa, bahaya sidawala ilmu anyar ieu. Rek ngarobah, rek ngarobah sistem para dewa. Lamun kitu cenah hayo kepung waktu buaya banget. Ewak, bahaya. Teh wadian-wadian teuing dewa itu teh
paduli teuing dek saha-saha ge. Astagfirullahaladzim, dawala sia teh meuni gawuh ka sieun. Nah, make sieun wani henteu kuring ngasieun henteu. Heungeun yeuh mela anu leutik kuring teh. Supaya bener-bener adil dina kamakmuran, makmur dina keadilan. Kabeh caritaan dewa teh di mana nyaah ka raya teh yeuh ngan ukur mengpeunan beungeut ku sawai deuleu. Dipake pamini ngan ukur dina teori wungkul ngajarat dogna teh. Caritaan-caritaan nu aralus nu harade ngan ukur dijieun slogan wungkul. Tapi kenyataanana geuning kitu disedak mabieu kabeh ngelai. Beungeun aing ulah dibawa cicing, aing mung dibawa mah cicing. Nah, pola laur aing barengan jeung sia mah pokal teuing aing mah. Seuneu aing berawa. Sah, dewa seuneu dek dewa korek api ge. Hebat bareh heula. Sidawala nepi ka kitu. Teungeu Brahma teh seuneu teh. Peureup bari ngagebur hurung. Peureup buleud maksudna mereka ngadagor sareham Sidawala. Ngan untung Sidawala rikat ngalalapkeun sirahna dina gerakan monyet kemil. Plos atuh peureup Brahma teh ngeplos ngan ukur ngahkan angin. Brahma narik deui peureupna langsung suku katuhup ngangsor ka hareup. Maksudna mereka nyusul tepus nonyokan nonyok hulu angin Sidawala. Ngan orok aya Sidawala harita munur salengka ka tukang bari peureup Brahma diteke petrak anjing sia ceuk Brahma bari munur. Namun aing jadi tukang dongeng alus euy. Dewa seuneu epes meer. Ha? Si lain lamun teu ditiupan ti kajauhan ku dewek moal nepi ka kieu. Ditiupan ku dewek ieu teh euy. Dewek teh lanceuk Sidawala. Nyaan dewek mani. Lamun teu ku dewek teh. Wah, geus eueuh nu percaya aing. Bieuna aing dek nyieun partai. Moal tulus ah. Mangganing alus pisan lambangna ge ceker hayam leuh. Kumaha ayeuna? Aduh ampun dole. Ulang? Ampun. Ampun? Iya. Tong sok ujug atuh. Iya, lamun anjeun dina soal nyarita agama ujug-ujug ti popolotos sarua jeung nemongkeun kalemahan anjeun sorangan. Jadi we abatur teh arapaleun oh berarti meureunan itu dewa teh lemah keneh masih keneh kakungkung ku hal nafsu. Coba lamun sabar tawakal. Rek nyonto ka Rasul sering. Aduh, ujug atuh hirup teh.
Somong eleh ngomong ti popolotot nemongkeun kalemahan teteh. Hah? Heuleuh. Heuleuh. Geuling-geuling. Leh. Dang. Ampun, ampun, ampun. Dang, mali tegeda. Iya, geuya. Udang. Ampun, di balik. Ya. Yeah. Maulah numacak ulah ngajago ka dulur dewek teh. Sidawala datang geuning maneh tadi ulah dibabawa berarti sieun ari ayeuna. Heudah ayeuna geus katenyo sakti geuning dulur aing teh. Numacak ulah ngajago teuing ieu ieu teh anak Semar, aya Semar teh lanceuk barakata guru. Jadi dulur kene sih atuh ulah da moal moal mentah gede aing ka di kasawarga teh moal. Minta saya motorin, aing mau datang ke DT. Aing jahaya kebeli ojek, nasi yang berikutin sini deh. Aduh, sing mikir atuh sini deh. Aduh ampun. Ulah di kekawaku sorangan, nu sering deh buka proyek itu teh. Sakitu gus kebeli nawan-nawan teh eling ke batu sini teh kabinet kabinet teing oke. Aduh mikir atuh sini teh. Ya, kapan anu leutik teh itu teh ngadaguan, ya. Hayang walatra kumaha keadilan, kumaha dina ekonomi, murah sandang murah pangan teh hayang buru-buru ngasaan, ayeuna di kakawa ku sia ieu, gejolak sosial teh lain datang siti silaing lain, gejolak sosial teh datangna teh ti aing, dengekeun goblok atuh sia teh. Kami jamin ati. Aduh, kami jamin ati sia teh. Ngus. Ngus atuh gelo sia teh kami jamin ati. Aduh, lumpat euy. Lah hai geus lulus ka karak dek nyisa itu we aing nunggu muntah aing mah aduh lah ieu sih ngarepan teu urang teh loba kene deuleu batra guru deuleu leuwih sakti tibatan saha lah nah ada aya nu leuwih sakti saha saha cing oh saha nu kagungan aka jeung kuring umat euy di mana balik meudeknya hayang kawali motor teh ya. Oh cicing kene atuh lah aing hayang ojek nya nah yang ojek aing teh diajar heula kana motor sing tapis aing geus bisa kana motor kan teu bisa ngeureunkeun mungkul. Bahaya kumaha lamun aya bejana dewa eleh ku Sidawala. Munur heula munur ngelehan maneh. Keun uwa dek laporan, Adi. Adi guru. Akang nyangakeun beung tanger teuk-teukeun suku genteng blokeun bade disik-sik di damasa dicacak di walang-walang. Sidawala teu tiasa mampu dihadang ku salena para dewa. Para lun Adi guru. Kang tewas jawab kalah mester kupat dilawon papaya direkwasu papaya direkwasu pulang upat ka awon sindang layap parapat dan cisaran ter lembur buhun samudaya kalapapan
apunten anu kasuhu. Tempat nih mau jaga nih, mau napat turai hati sok buaya, mau napat tapi abdi sok nangis. Gunung Guntur, Gunung Guntur, jangan kaparapatan. Amit kuno nabade wasu, milih serak kalapatan. Munirup teman-teman, nabatina, nabang kewatan. Cikurai gunung Cikurai tempat niis mo jaga mun pat kurai handap puyaran ning dene ora pati pihak telangi senang layak para patah disaran terlempur buhut samudaya udah dua hari deh sana baik kota sana tak kedap dengan tuntun lemah dengan cocongan jalan negara jaga rumah pesat kecocongan ending kojak karapita jalan nak ke parapatan habis sama jamita enjing mabadengan turku gendro konyakan enjing makan tunwa asna meseragi saperak dem dianggong meyeman sentul pamogi ulah dedepen upami adi tos wasu kajaming bengkotan awit tali pilih amit tempat tempat mamuki ulah naik kali gendru
Kang Panjinrada gening huru hahareho sumping na kahareupeun kaula. Adi guru peputon kemang kadaton semakin para dewa sadaya. Sewu ulah jadi menu laksa pundados duka. Kalayan pun kakang nyangakeun beung tanger teuk-teukeun suku genteng blokeun. Pada disik-sik di jian cai dicacak di walang-walang. Mangga bobot pangayon timang teraju abot enteng aya di salira adi guru. Wireh pun kakang tetiasa sagemlengna nyaosan kana naon rupi kapancen salira adi guru. Nyai tapikeun ngahalangan dawala jeung astra jinga anu bade ngagunglat ka salira abdi. Wireh Sidawara teh sajabana tiga gugat teh bade ngarubah sistem di sawarga menilukan. Ya. Eta tahir. Naon anu dicaritakeun anak nu kadangu ku salira nu ka kuping ku akang nya eta ngeunaan bagbagan ilmu ilmu kaagamaan ari kitu kumaha yen urang di sawarga teh ku Sidawala rek diislamkeun dina waktu saena. Make ajas na ajas Islam. Anu leres kakang pancobi geradangukeun. Kinten-kinten bade ditepangan salira kuadi. Cobi mentas supaya bere jalan we Sidawala cenah abus ka ieu kraton Palembang Sukunda. Aya waktos, aya pasihan. Ya, atuna saras ditata tadi. Mah panginten jadi huru hara heula. Kapan urang mah kadar ikhtiar saban-saban rumah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun sok mineng ka Bandungan manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteureureuh angin kadar ti pangeran nu baka karasa jeung karanapan ngan manusa mah ikhtiar wungkul. Kadar hasil jeung teu na nya eta mah kumangke bae. Yap cenah ka dieu. Mangga, mangga. Dawala abdi tuning geus ka dieu. Yap ka dieu. Aya widih yang Watipati Jagatata. Dawala astra jingga bagea sadatangna maneh. Sampurasun rampes. Datang ngademan datang merah datang ngademan pangulingan rana ewu pangulingan rana datang datang ngademan ewu pangulingan rana geus kena dihin tinasti karasa ayang ya ya sampurasun paman rampes dawala sampu maneot kulub cepot kulub oh.
Nuhun. Jadi duaan wae. Ah, tara seueur saur ieu ge bubuhane ngicilik kulan. Tara seueur batur abdi mah. Ai kitu, ai mawa batur teh nyaeta sieun ngaliwatkeun batur ieu mah da abdi nyabak seuneuna, abdi nu kudu tanggung jawab panasna. Nanging ieu teh demi kapentingan sadayana. Cager bapa maneh sae kulan, inung maneh sae, sigareng teu ka dieu, nuju ngiangkeun eta hasil malawija kayanya ka Garut ka pasar kulan, nya ngabanar tomat eneh teh pun adi mah 5 kilo nya. Syukur bagja kumbayangan mang bisa pangih jeung maneh cepot dawala. Syuh. Iya di mah jajap pun adi bulan anu maksad pentingna pun adi abdi mah ulah cacanak aya naon-naon mah aya taeun sieun si eta mah aya taeun gede pangabutuhna teh ngan lamun geus hasil hayang panggedena coba geura pedar bejer beas aya naon heulaanan abdi bade naroskeun naon. Seueur di jagat raya Pramudita wayang-wayangan di Marcapada anu nyembahna ka salira. Nya. Malahan salira teh di sakaligus dianggap pangeran anu nyiptakeun bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina. Nah, bener ai pangeran manusa teh anjeun atanapi aya deui sajabi ti anjeun. Kaula mah makhlukna keneh dawala. Rumaos, rumasa kaula makhlukna keneh dewa kawasa anu leuwih kawasa, dewa pinter anu leuwih pinter. Ai wujudan kieu mah makhlukna keneh. Naha atuh lain dicarek jelema-jelema anu aya di dunya nyembah ka salira? Bayangkeun kumaneh lamun eta jelema eueuh sesembahanana naon pingaraneunana bakal leuwih jahat bakal leuwih ruksak manusa lamun teu boga sesembahan pribadina. Nah atuh lain buru-buru cenah dirobah hatena dawala bakal aya kaributan bakal silih bunuh jelema sabab di mana-mana jelema geus diancihkan ku pamadegan. Lamun aya nu ngarobah sanggup korban ke jiwa tibatan karobah pamadeganana. Cing inget dawala di mana jelema geus kaansikan ku pamadeganana tur eta pamadeganana teh sok aya hasilna. Jadi di mana aya nu ngarobah teh sanggup korban ke jiwa malahan make jeung sarua we jeung maneh kapan dalih maneh oge fisabilillah. Iya daun. Ya si aku magis gitu kena batu si ya. Oh benar dawala ulah waka dirobah ayeuna keneh jelema teh diancikan akal pikiran budi pamirasa jeung perasaan kunaon atuh maranehna cicing wae di dinya sabab maranehna keneh teu daek ikhtiar teu daek studi perbandingan geus ditembongkeun agama-agama anu liyana kunaon teu dibaraca jeung teu ditalaah sanajan maneh oge perlu we mempelajari eta pelajaran anu jelema sok nyemah ka kaula nyaeta pikeun studi perbandingan keur kakuatan maneh ngabuktikeun inna dina indallahil islam teh kumaha. Oh dawala euy bener euy pikeun ngabuktikeun inna dina indallahil islam teh urang teh kudu sutri perbandingan ka itu ka dieu. Ayeuna ku dewa diayakeun Brahma dewa seuneu nyaeta sutri perbandingan teh teh batur mah ngabukti geuning dewa Brahma teh tadi nu digebugus ku dewa cenah. Heeh. Tapanai urang mah abstrak. Ai Brahma teh hartina seuneu, ai dewa teh tukang, tukang seuneu, saha malaikat naon ai nu jepang seuneu.
mode Dewa Bayu ai dewa teh tukang ai Bayu teh angin tukang angin canyaho ngaranna manehna mah ai urang mah pan geus nyaho Isropil heeh jadi seuteu perbandingan oh jadi eueuh cacieun atuh lamun kitu mah nya heuh ngan batur meureun cara narepi meureun ai urang di ulah boga rasa geus nepi ulah dupi pangeran emang saha nu salarasna pangeran kaula teh nyata Allah jenenganana Allah jenenganana leres di mana teteh Allah nya ulah nyarita di mana sabab sabab kaula teh nyaritakeun jenenganana dibuktikeun di dieu ge aya ai jenenganana mah kumaha ditulis jadi aksara disebut jadi suara ditulis jadi aksara buktina alif lam lam ha disebut jadi suara Allah ta eta dengekeun sumuhun pan eta mah jenenganana ari datna ulah diteteangan sabab eta mah kauger ku pager laisa kamislihi saeun mual aya hiji perkara anu bakal bisa nyontoan ka mantenna saperkara oge mual aya anu bakal bisa nyontoan ka mantenna saperkara oge nya atuh meureun eueuh jadi bener Allah teh eueuh ih lieur aing jadi Allah teh eueuh lamun kitu mah bener manya kuring mangeran kana eueuh kudu kadinya mangeran teh kudu kanu eueuh eueuh naonana ari Allah teh eueuh babandinganana Gusti tapi kalau padunya ya tapi jadi teu aya babandinganana teu aya babandinganana ari sifatna Rohman Rohim asma'na Allah nupang akbarna tiantara asma-asma nusanesna af'ana kun payakun jadi jeung ngajararadi jadi maneh teh ulah neangan anu ngajadikeunana tapi pikiran jajadianana mana jajadianana heulaanan ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu angang nu caket jera raketan nu deket jera deheusan moal jauh tina wujud moal angang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud maneh geraprak gerapangihan cirina satangtung diri mun manusa geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka gustina di mana manusa geus nyaho ka gustina bakal boga rasa bodoh hirupna lain bodoh teu bisa masa tapi teu umaku hirupna salilana sumrah jeung pasrah kana kagunganana kena batu sia halus ai kitu jadi regreg aing boga pamimpin teh ngan lamun jadi pamimpin disedek ku aing teu bisa ngajawab eneuk-eneuk aing ge ku aing gede hatena mah sia teh euy supaya ulah katipu we urang boga pamimpin teh ceureug dibuktikeun mah ya. Mah aya hiji pamimpin salilana ukur mentingkeun diri pribadi anak konco-konco jeung kulawargana. Berarti teu nyahoeun kana dirina. Sementara rakyat ruksak diantep. Agama ukur dipake kedok. Naon deui nu rek ditanyakeun? Cenah geuningan ceuk narada mah tadi cenah teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa. Aye disedek teu ngajawab. Eta teh nya eta laisa kamislihi syai'un teh. Jadi maneh teh ulah mikiran anu ngajadikeunana da dicare ku itu ge ulah neaneangan kami moal nyaho pikiran memahluk kami we. Engke ge da balik teh ka kami deui. Asal ongkosna iman jeung takwa gugu parintahna jauhan cegahanana. Cenah make jeung wanah nu akrabu ilahi min habi warid bener. Jeung naonana urang akrab teh? Jeung rahmatna jeung pitulungna.
jeng awasna jeng dengekna cinekna eta wujud teh jeng hirupna jeng rasana. Jadi anjeun mah ngan ukur kare ngagunakeunana teh kudu luyu jeung kahayang nu boga. Jadi eta panon teh ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana ceuli ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Kari sakitu kumaha ayeuna konsekuensi mang salaku pamimpin ka rakyatna? Memang sakuat tenaga sapanjang mang kapake bari jeung jag-jag mah mang teh geus diwakapkeun ieu syariatna ka nagara jeung ka bangsa. Moalan salin siluncat pulang udar tidak taligada. Moal. Benar. Iya. Cenah eta dewa aya nu salah wajar di sawarga aya nu salah. Buru-buru atuh. Ulah pemilih sistem, ulah dumeh ka anak, ulah dumeh ka dulur, salah tuntut adil hukum teh kumaha? Nyaeta ulah cieut kana hideung, ulah ponteng kana koneng, teu nenian, teu akian, teu inung, teu bapa, teu sanak, teu keluarga, teu emang, teu alo, teu sobat-sobat acan. Lamun salah perlu dituntut. Tah kitu kahayang teh. Adil ngaranna eta. Ngan ulah dipake slogan, ulah dipake teori wungkul, da buktina mah geuningan ngeunah hehe, ngeunah heon. Nu ngampar-ngampar, nu nabeuh-nabeuh, nu lapar-lapar, nu seubeuh-seubeuh. Sagantang 10 liter tumpak roda Haji Sirod, nu senang ukur nu pinter, nu bodo mah tetep reyon. Urang jieun samuk, urang jieun pecut kajadian anu kaalaman. Hayu ayeuna mah urang sami-sami ngarobah hiji sistem, nyaeta supaya luyu jeung mekanisme oge luyu jeung aspirasi rakyat. Mang sanggup ngomeanana dina waktu ayeuna. Sanggup ngomeanana, sanggup. Lamun teu kitu nya tuntut ge bisa ku rakyat. Teu naon rakyat nuntut hak rakyat. Sabab sapinuhna kadaulatan teh di tangan rakyat. Motor teh umat cicing. Motor-motor we. Ngan dina pengkolan aing geus bisa mengkolkeun teh. Tong alus-alus teuing merekna mah marjuki. Parantos kauninga rakyat keur engkak-engkakan didengke ku perekonomian. Kakeunaan ku panyakit ieu urang sararea pada ngomean. Numatak dina lebah dieu sok. Sakabeh waki-waki rakyat anu rek nyalurkeun aspirasina geus salurkeun mang mereka bebasan ngan syaratna ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Komo bari jeung ngaruksak harta jeung kakayaan anu aya oge pangwangunan anu aya cing inget sabab pangeran teu resepkeun ka jelema anu nyen karuksakan di luhur bumi. Tah dengekeun. Jadi urang teh ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Ngaruksak toko, maledogan toko jeung sajabana. Lamun aya ka teu panuju datang nyarita. Bener euy. Komo muring ka kulupunuk dek ngabieu yen pangeran teh teu resepkeun ka jelema anu nyen karuksakan di luhur bumi. Adi paingan jadi pamimpin atuh. Moal patos-patos salira jadi pamimpin upami teu diserengan ku rasa kawaspadaan sarta permana tinggalan percanten akang. Saieu konco-konco geuwat omean kabeh ieu. Naon anak-anak araranjeun tindakanana anarkis teh. Bawahan-bawahan anjeun can bener ieu dina ngalampahkeunana can jadi ahlina. Ngajadikeun anak anjeun dina waktu ayeuna ceuk batur mah nyaeta nepotisme teh. Ari kitu nepotisme aya dua alternatif nyaeta aya nu positif jeung negatif. Sakira-kirana ngajadikeun anak jadi dewa tapi matak nguntungkeun ka nagara jeung ka bangsa, matak ngaronjatkeun harkat jeung darajat wibawa nagara-nagara,
negara jeung bangsa kakara eta anu disebut positif. Tapi sakirana ngajadikeun anak bari jeung lain ahlina oge ngarugikeun ka negara jeung ka bangsa, nepotisme hapus itu. Tidak adakan. Diestokeun aspirasi maneh. Omat. Teu kitu bakal anggaya-anggayan ieu reformasi. Leres. Leheng ku angaya-angayanana reformasi ngan iya reformasi dihadang ku badut-badut politik ya. Jeung ku pahlawan kaberangan. Timbalan waspada permana tinggal. Leres. Sakitu aing dek balik ya. Otipati. Geni nyebut aing gitu emang. Tenyo nusa benerna aing saha. Lajeng wae tina awak dawala aya nu kaluar hiji cahaya si horeng ieu teh Sang Hyang Tunggal. Nurut sakia sesekar nimbang sakaya hilang kumulang. Nurut sakia sesekar nimbang cahaya hilang Dawala, ayah, dawala, ula, ula, aduh, si horeng, aduh kang, lain dawala, saha aki na bete nu nyarita teh bapa urang, amuing, tobat, gusti, kaporong. Kaporong kaula tiasaan Kangjeng Rama nyumput di Sidawala. Aduh, Dawala mane mau kur katempuhan deudeuh teu jalu. Bade masian motor teh geus-geus na meni, kawina-wina teuing. Aduh. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan ngawujud jadi hiji gumulung waras tu makaning jati-jati tu makaning waras cager mana aduh halana ayah di dia ya abdi semah kapihatur amang nuhun dawala luh kundene ditarima dawala dedeh teuing maneh manu katempuhan kamelangkapnya ah aki maneh sabenerna bieu teh nu nyarita teh deudeuh teuing dawala bagja nu taya papadana jalu hampura we wa teu nyejak dina leresan dieu atuh hapunten tina nu pihak kalepatan ageung semonten alit leres tina naon pihak kirang sareng langkungna ieu lalampahan tangtos seueur lepatna batan leresna tamisun ti romongan maksar bangsur pinasara sawaktos tiasa patepang deui permios sanes teu sono pamitan sanes bosenan sanes waktos tiasa patepang deui. Salamat nu kagungan maksan sakulawargi, salamat panganten jalar istri, salamat anu nonton, salamat nu ditonton. Sakali salamat tetap salamat rupina ila lampahan urang pungkas ku kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigot.